Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilajeng enjing kangge pemirsa sadayana tepangkeun nami abdi Susi Suktina dina program Bandung TV. Dina waktos ieu abdi bade ngadugikeun sawatara warta anu terkait kana aksi maling ngabobol bagasi motor karekam kamera CCTV. Aksi palaku maling di Ruko Pasar Baru, Kabupaten Cianjur, poe Senen tanggal 8 Januari 2024 kamari karekam kamera CCTV. Dina rekaman CCTV, temong palaku ngadegetan motor korban bari ningalian kaayaan sakitar. Palaku nekat ngalakukeun aksina dina tengah poe bari kaayaanana masih rea anu balawiri. Palaku eta anu enggeus ngadodoho korban saharita langsung ngabobol bagasi korban tur tah nyiwat duit anu gedena 110 juta. Korban kungsi teungeuh kamalingan lantaran korban harita keur balanja. Samulang ti bank, korban emang dikukuntit palaku anu jumlahna teh 2an. Palaku ngalakukeun aksina pas korban keur ngantri kisaran 20 menitan. Palaku eta ngamangpaatkeun waktu pikeun ngarusak kunci jok motor tur tah langsung nyiwat duit anu aya dina bagasi. Tah pamirsa, informasi tadi teh pungkas pidangan kana warta dinten Senen kaping 8 Januari 2024 kamari. Simkuring Susi Suktina ngaturkeun nuhun kana perhatianana. Wilajeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi